seandainya pokoknya enggak ada dia mah oke pintu sabar ya mah jadi asli masih asli ya jalus ada yang nanya kang Kak Dio yang mentas. Kayak info tuh di puncak satona masih wote. Masih kene wote di puncak mah yakin. Ayo sampai ke satu kami. Si Repa. Si Bujang. Si Bujang. Kak Dio. Si Kicik. Si Kicik kah itu si Kicik. Favorit pokoknya mah. Silaturahmi ke tempatnya Kang Boni Pasmur Bigel yang lokasinya di Cisarua. Istirahat dulu sebentar, ngopi dulu kurang lebih ada 20 menitan lagi lah kita sampai. Ikutin terus video ini ya teman-teman, yuk. Sudah sampai di tempatnya Kang Boni. Sehat Kang? Alhamdulillah sehat. Salam-salam kawan-kawan, kita kedatangan juga dari Kordes Garsa, alhamdulillah. Alhamdulillah gitu. Ya, tepang, alhamdulillah kawan-kawan. Jadi sekalian nanti ya kawan-kawan, kita ngonten sama ini. Siap. Dan kita review anjing beagle yang punya. Siap teman-teman. Oke, ikuti terus video ini ya. Oke, di lokasi dulu. Sampai di lokasi susu kita di daerah mana kan? Cilember, Bogor. Cilember, Bogor. Kak, di ianya, posisinya di sawah lainnya kak? Ah, di sawah lainnya, di rumah di sawah.
review kok. Kedapnya kok gue yuk. Jadi selayang masih selayang diga. Selayangnya? Selayang diga. Cuman masih dekat si bolang ke selayang diga. Iya nu mana kang? Si Bren. Sering dibawa. Bigel asli mah? Asli. Ha. Di mana kang? Aslina tadina di rerencangan ya teh. Oh. Itu nih jadi kang. Brino. Sejenis asli sih masih sejenis aslinya. Iya masih karena pangpang. Gandengnya bukan sabar ya mah. Jalus ada yang kang? Jadi atos ayah nganakeun. Nyata atos gitu ayah anaknya teh gitu di rencanaan gitu. Mudah-mudahan pada mulus anaknya gitu. Iya, siap. Oke. Yuk lanjut kang. Oke kita siap. Lanjut nanti. Di rencanaan ku si Bujang. Jauh si Bujang. Aduh. Ya si Bujang ya jauh. Ulina. Kapo gerjang. Jang, hey. Iya, anu mana ya, Kang? Adis. Iya, anu kagungan. Kagungan, Kang. Iya, anu saya namina tanu ye. Iya, bolu, si bolu. Kami ye. Iya, si Lingling. Pikangna ye, Kang. Oh iya, nu pikang lah. Itu nu mana itu benten? Itu nu pulung itu mah. Oh nu pulung. Nah, suara na ajeun teh. Ya mah taya tuhunan sadayana ge nya. Daya. Siap. Ya nu akangnya. Kang nu paling kuat kana larat nu mana kang? Udah gana. Mas ada yang lagi masih kena belajar ya mah gitu. Tercantum itu sih kan namanya. Rada api gitu mah itu mah tuh. Gitu. Siap. Mudah-mudahan Mang Gidedes, lamun Dedes mah lumayan lah gitu, rada lumayan, tapi lamun enggak ngarangan mah rada kurang gitu, udah kurang nafsu gitu. Yuk lanjut yuk. Ya, kita menuju ke lokasi mau proses pencarian. Yuk ikuti terus teman-teman videonya. Siga nama tos aya larat tuh. Jadi pangpanan. Di pangpanan. Terus kabitur tuh, payun. Tah, ka dieu yeuh mentas. Itu mah kudu kana dedes wae tuh. Ya. Lah betah panting eta. Cuma bedanya. Aya dua nyagaknya, Kang. Biasana Kang di dieu aya dedesan gitu apa kumaha? Aya biasana mah dedesan cuman tidak mah rada jarang jadi loba pila kene jadi mudah ge langsung ka pila. Oh langsung ka ditunya. Itu nyagak tuh hiji kapal ditu. Nyagak kapal ditu ning tuh. Kabeneran mah mangi dedes oge gitu. Iya. Eta nu ageung pantingna teu dikana. Oh nyata mun digang keur hiburan karat pake moro nu kieu ngagerakeun badan. Iya. Ganggarangan. Abitur ganggarangan. Ah, ngotek tak gitu digal mah. Ayo.
Kayang. Semoncor adinya. Tadi ngabituran wae genggerangan. Ayeuna aya larat dedes tah manawi kabitur dedesna. Yuk. Yo teu nyangka satona mangkaning diapit ku ieu naon rumah-rumah warga. Seur keneh di dieu nya Kang, ieuna nya genggerangana. Oh, seur keneh pala dieu mah. Penggerangan anak sekaling di kuriling ku lemur tuh. Ini sing hoyong cau ta. Cau payeumeun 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 da mangga anu uwa ieu lantur. Kita ngobrol-ngobrol sebentar sama Kang Boni juga teman-teman. Ku bahasa Sunda we Kang meh lancar lah. Kagok lah paribasana yeah. Bahasa Indonesia mah masih kene kagok gitu. Jadi nu lancar. Siap. Kang Akang teh lokasi nanti di mana ieu Kang? Bumi teh di Bogor. Jadi emang seueur anu nanya nya ka Biogen seueur anu nanya gitu bumi di mana? Jadi di Bogor, puncak Tugu Cisarua. Sareng Akang saha ieu namina? Kang Asbak. Asbak. Tapi ieu Putil. Iya. Sagrup Kang ieu teh nya. Ah, sagrup kene. Sagrup tadi pangintenya sami. Sagrup hadis tadi. Mun alhamdulillah tos kadongkapan ti Pordes Garcia alhamdulillah gitu rencangan di Pordes Garcia. Jadi nyeurkeun baraya nya, nyeurkeun baraya. Heeh, salam-salam pokona mah ka Pordes Garcia, rencangan ti Pordes Garcia gitu ti Pali Bogor gitu. Oke, di subscribe nya channelna Kang Boni Pasmor Bigel Hunting. Oke, di subscribe loncengnya diaktifkan itu. Me aya notifikasi pemberitahuan mungkin di video-video selanjutnya. Ngukut bigel teh tipe pertama moro apa ayeuna musim-musim ayeuna bigel. Jadi sebenarnya mah pertama miara kampung Kang, abdi sadayana anjing kampung kata gitu. Inspirasi ngukut bigel kumaha Kang? Jadi rerencangan mau bigel malah gua abdi diledek, cek abdi teh anjing gitu jang naon gitu moal kuat gitu dipake di leuweung. Palan ku abdi diledek, tah terus anjing abdi teh nya sadayana teh anu ngaracun. Iya. Tah abdi gentos biga. Tah tos gentos biga teh mah taun Kang. Pertama nama cak nama karaksa bulan kan gagal gitu tah. Maksudna teh maksud teh ngukut biga terus berapa tahun Kang ya? Sekitaran kana biga mah hampir aya 3 tahunan malah. Pertama ngonten YouTube teh bigelnya. Heeh, biga. Heeh, biga gitu. Ngan ka dieuna gitu. Dieuna teh gitu dieuna di postingna gitu. Jadi eta nu bigel eta teh dianggo ka itu ka dieu kana dedes kana bagong. Ah, rea bima morona kitu naon we udah hiburan ya ning yang penting hiburan gitu bade kana bagong bade kana careuh gitu. Itu we raresepan ya morona gitu. Lapak tadi teh abi di jalannya ninggal di daerah puncak. Aya kebon teh. Rumahna teh kok mantap weh pokona mah eta Kang sok aya anu meroan apa kumaha. Oh kena jadi dedes. Jarang pokona paling dieu mah Bogor mah paling abdi. Heeh sarang Bang Hadi seuteuh pokona mah. Da can aya nu dieu. Meroan ku nyakut. Teman-teman di mana wae eta teu sawios atawa teu. Henteu teu sawios henteu nu kitu mah henteu. Aya info tuh di puncak satona masih weuteuh. Masih kene weuteuh di puncak mah yakin. Jadi seueurna paling dieu mah moro nu agengan gitu. Morona. Siap mudah-mudahan aya waktu sareng ieuna lancar ieu abdi urang acarakeun pangeutan silaturahmi anu langkung ageung di daerah di puncak tadi kalangkungan tadi. Jadi meraoseun gitu ka payuna rame tambah rame pokona Pordes Garcia tambah rame tambah amin, mantap pokona mah. Jangan lupa juga kawan-kawan
Subrek di Pordes Garcia. Mantap amin, itu, mantap. Garut ya. Di aya gitu jang. Mangga bade milih nu mana, bade hayang nu mana? Si Repa. Si Bujang. Tadi yo, Kicik. Si Kicik ta eta si Kicik. Favorit pokona mah lah, the best. Milih bade nu mana tuh? Sadayana lah. Ki kopi urang sawurkeun nya. Sarwa teh ngepres lah. Ya siap siap. Sarwa Bogor yang ngepres puncak. Ya sebelum nih Cak. Pemburu. Hari nu tadi teh anu misah geuningnya anu tadi nu bigel anu pang pojokna Kang nu videoan tadi basa di review tadi gini. Si Sate teh namina teh nu rada ageung. Oh si Meki anu teu dibawa. Anu itu anu bawel, anu bawel. Oh si Brino. Brino teh aya. Ah teh aya anu dua payan anu. Eta teh asli ti anak Kakang nyebut anak. Teu, jadi tos meserna tos agengan gitu. Heeh, ya, jadi meserna kosongan eta teh. Daerah Tasik. Oh, ti Tasik. Nah, oh. Daerah Tasik jadi eta teh anjing teh gandeng bau ya. Jadi di gandeng dua, di perumahan, di perumahan. Jadi anjing perumahan kosong tadina. Akang kan itu. Teu jadi dianterkeun oh, gitu ku rerencangan. Heeh. Mantap di Tasik kalangkungan Garut atuh. Heeh. Hiji deui nu anu bulu tilu. Eta mah ti ieu di perkebunan eta mah di daerah dieu kene gitu eta mah gitu. Saana minat teh teh anu ras apa nu anu selayang, selayang. Oh, si Bolang. Si Bolang. Heeh. Eta tos di nu kuatna di nu naon Kang? Udah. Eta mah di nu ageung. Di nu ageungan. Heeh, misalkan tos anu ageung mah alhamdulillah lah mudah agama yeah. Gitu pokona tos rada kuat yeah. Gitu. Ha. Kadang-kadang pan anjing bolang mah diangona kanu ageung kanu leutik kadang-kadang teu diatur gitu. Ari anu hiji deuna anu hiji deuna bakal alitna. Si Brand. Si Brand. Tari eta mah tiasa lah diangona kanu leutik kanu ageung da tos tiasa di ieu gitu. Panginten sakitunya cekap. Ngobrol-ngobrol sareng Kang Bonina. Acara selanjutnya mah hoyong terang informasi mah ge lah urang acarakeun. Manawi aya waktosna lancar sadayana hari ini kurang acarakan lokasinya di puncaknya Kang ya diundang kita lah sahawai gitu kan silaturahmi kurang silaturahmi kurang ningkatkan silaturahmi sesama berburu lah pada dina dedes pada dina naon gaya gitu ya pokoknya mah salam ke grup Pordes Garcia kasadayana pokoknya mah salam-salam di Bogor di puncak pokoknya mah mantap aktif terus silaturahmi mantap pokoknya mah sakit hati abdi. Nah, salam-salam ka rekan-rekan Paledia anu berburunya ka grup anu di Bogor oge ka rekan-rekan salam-salam ya pokoknya mah gitu dah. Oke teman-teman, cukup sekian video kali ini. Jangan lupa di subscribe, di like and comment channel YouTube Boni Salman, Salman Pasmor Beagle Hunting juga channel Pordes Garcel. Jangan lupa di subscribe biar lebih semangat lagi bikin kontennya. Yuk, yaudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.